Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dzil izzatil azimah alladzi adhara fi kulli syai'in wa ala kulli syai'in bil musyahadah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi balagha ma anaral arda syarqan wa gharban binuril ma'rifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Sadaqallahul azim. Wa qala Syekh Ahmad Bakri Sempur fi kitabihi wa jahilun li fardi ainin lam yajuj itlaqu salihin alaihi fahtariz li'annahu bitarkihi ta'aluma lam yani fasiqan yaqulul ulama wallahu a'lam bimuradih. Al-Mukarram Guru besar Pondok Pesantren Al-Istiqlaliyah yang amat kita banggakan, mudah-mudahan beliau diberikan keberkahan panjang umur oleh Allah, amin. Para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tidak ada perjalanan para nabi, para rasul yang mubazir. Semua berangkat dari bidayah sampai ke nihayah memiliki output yang senantiasa dalam ridhonya Allah. Betul? Eueuh nabi nu mubadir dak. Kayak tak kitu amat cina titasi ngomong atuh ulama orang Pandeglang. Jujur, saya datang ke sini penuh dengan rasa luar biasa mencekam. Kalau ceramah depan kedebus sudah biasa, di hadapan auden biasa, tapi di hadapan guru mulia di Al-Istiqlaliyah yang penuh berkah ini, pertanyaan ini timbul beribu-ribu pertanyaan. Jangan-jangan aing macet ngomong dah. Tunggus maca hijib hopina ge 18 kali. Tapi ada yang lebih membuat saya penasaran. Sering mendengarkan ceramah, tausiah, taklim abuya di sini, selalu disebut Haji Pendi. Hidup Haji Pendi. Saya bilang Haji Pendi ini jenis manusia macam apa? Jadi kalau di dalam Musnad Imam Ahmad Wabnu Majah ada sahabat Rasul yang suka membuat Rasul tersenyum luar biasa. Ternyata Haji Pendi itu tadi saya ketemu di rumah abuya, yakinan fil qurbi wa dhannan fil bu'di. Tambah yakin beliau itu ternyata setengah wali. Iya wali aya setengah nada. Jika namureun aya saparapatna ka dituna heuh. Masya Allah. Wis kita lanjut ya, mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Tapi kulonipun tadi saya lupa tidak dulu bertawasul kepada Mbah Abu Yandim di Cilongok ini. Kita baca dulu beberapa bait nji toh. Orang apa-apa? Ndak marah toh? Saya ceramah 15 menit cukup toh? Insya Ya Rabbi salli ala Muhammad
Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, Ya Rabbi ballighul wasilah, Ya Rabbi khussahu bil fadilah, Ya Rabbi Ya Rabbi warda 'anis sahabah, Ya Rabbi warda 'anis sulalah, Ya Rabbi Ya Rabbi warda 'anil masyayikh, khususan ila ruhi Syekh Buya Bagus Abdul Halim Kadupati, Syekhuna Buya Mukri bin Sayyar Torogong, Syekhuna Syekh Ahmad Bakri Bagus Ahmad Bakri bin Bagus Sayyidah Sempur, Syekhuna Khalil bin Ilyas Cibenter, Syekhuna Abu Yadim Yati Cilingok, Syekhuna Syekh Muhammad Dimyati bin Muhammad Amin Cidahu. Ya Rabbi warda 'anil masyayikh, Ya Rabbi farham walidina, Ya Rabbi Allahumma salli wa sallim wa barik. Perjalanan Nabi Ibrahim dari Filistin ke Hijaz ke Mekah, menghantar Hajar, menghantar Ismail yang masih kecil, ditinggalkan begitu saja, tetapi atas perintah Allah. Lama kelamaan, karena perjalanan Nabi Ibrahim atas perintah Allah, maka kemudian datang lagi Nabi Ibrahim ke Hijaz, menemui Ismail, menemui Hajar. Kembali ujian Allah, perintah Allah tiba kepadanya untuk menyembelih Ismail. Di perjalanan digoda oleh setan, sampai kemudian muncul dari asar Nabi Ibrahim ini, asbab Nabi Ibrahim, Jamratus Salasa. Perjalanan Nabi Ibrahim membuahkan Makkah Mukarramah menjadi negara, tanah yang mendapat suaka dari Allah Subhanahu, muhtaram bidzatihi, kota Mekah. Tidak ada pohon-pohon, tidak ada buah-buahan di kota Mekah, tapi berdatangan jenis buah apa yang tidak masuk sekarang ke kota Mekah. Dari mulai anggur, apel, jeruk, pisang, nuweuh teh, takoka. Aing nu teu manggih leuncak dak. Laju aya budak Tasik mawa salak ti Cineam ti Manon Jaya. Atuh Tasik makan ngiridit bae gawena heuh. Mawa salak di Mekah, ditanya ku petugas di embarkasi, "Ih saya ya?" "Hai, naon cenah ieu?" Ngajawab bingung mainna, eueuh dina munjidna salak. Atuh ngacaprak mainna ngajawab, "Tuan-tuan hada cucuk-cucuk." Nah begitu, kalau ngaji itu Anda mesti falyafrahu, Anda mesti bergembira. Kalaupun nanti ada ucapan saya yang Anda sudah paham, kaya belum, baru mendapatkan pengetahuan. Itu etika memperoleh ilmu, maka ilmu harus diperoleh dengan bergembira, karena ilmu itu adalah fadl dan rahmat Allah. Qamarun yang kencang. Qamarun wa jamil wa jamil sidanan wa jamil yang kenceng. Qamarun sidanan qamarun wa jamil wa jamil
Nah, apalna nepi ka Jamil dararia. Padahal mah tambahan Wapendi. Wes kita lanjut ya. Saya kepengen suasana ngaji itu Anda mesti cair, Anda mesti penuh dengan rasa suka duka karena ilmu itu ndak bisa diterima dengan merengut gitu loh. Nggih. Manya yang ngaji kieu. Apalagi kalau hatinya penuh hasud, berbahaya, ilmu tidak akan menetap. Tidak akan fisumumil qalbi, tidak akan fitaknisil qalbi. Karena ilmu itu adalah cahaya li irmi irfanin wa dhalih tuhamma ta'biyatun li wahidin multajamah. Ilmu cahaya hanya bisa diterima oleh ruang kalbumu yang penuh cinta terhadap ilmu. Betul? Atuh cana naon dari mana lar Johar Makmun geus nyebut hese. Atuh moal becus-becus dari dia. Sesulit apapun ilmu, terima dengan kegembiraan, dengan happiness, dengan awareness, dengan perasaan penuh kegembiraan, maka ilmu akan menghampiri ruang kalbumu. Amin. Ya Rabbal. Kita lanjut. Lanjut. Terus. Takbir. Kayak Jokowi nanggeus turun takbir aing mah. Atuh aing meleh bae, aing meleh bae. Ti 2014 aing ngajagukeun perbohongan eleh we aing. Eleh bae aing. Barang dipikir-pikir duana lagi atuh eueuh nu mutahaqqaq ieu. Lamun cek asbah aya tarkul mutahaqqaq li ajil mutawahham mamnuun, duana lagi eueuh nu mutahaqqaq. Duana lagi maca Quran teu bener. Atuh dengekeun perbowo eta lamun maca salah, salah lahu. Terus nu hiji deui maca la haula lakata-lakata. Enggak ada yang mutahaqqaq. Betul apa betul? Dan kita berdoa mudah-mudahan berkumpulnya Pak Jokowi dengan Prabowo membangun bangsa. Pak Jokowi itu orang hebat. Dia janji tidak impor garam, tidak impor kedelai, tidak impor barang-barang dari luar negeri, tidak akan ngutang duit ke luar negeri. Jadi Pak Jokowi itu hebat, janjinya luar biasa. Kita doakan beliau mudah-mudahan memenuhi janjinya agar tidak janji company. Nggih boten. Niki akeh wong Jawa toh? Woi, Jawa Tengah piye? Ndi Jawa Tengah. Angkat tangannya Jawa Tengah. Jawa Timur, mana? Ndi Jawa Timur. Wih, Jawa kowe kabeh di Banten ya. Masya Allah. Teraskeun. Kabeh nabi kabeh rasul ge perjalanan eueuh nu mubadir nepi ka jalma nu indit ka Mekah berangkat haji pan disebutna ge meunang panggilan Nabi Ibrahim. Tah eta Sunda Bandung euy. Urang Bandung mah dikurangan huruf teh. Sendal jadi senal. Ember jadi emer. Betul gitu betul? Beuh urang Bandung mah sagala dikurangan. Ayo orang Jawa segala ditambahan. Salatullah salamullah ngala toha mitoha dialadak. Makanya mahraj tahwid sifat huruf tajwid yang kuat itu Banten dari sejarahnya dulu, dari sejak Abuya Sanusi kadu Merak, dari sejak Abuya Romli di kadu di Rangkas Bitung sampai kepada Abuya Tubagus Saleh Mamun, ahli-ahli Quran banyak di Banten. Alhamdulillah. Hengan kunaon dia tarawehna alhaqumut bae. Ngan hiji aing teresepna ka urang Banten, kebul sebul dadaria sebul. Asal geus kabeuli beji Samsu dia eureun dagang. Terus boga duit saeutik, boga bati saeutik, nyarandung deui dadaria gede laga dadaria. Aing hewana ka Banten eta doang. Atuh kuring orang kadu kawang Lebak, Pak. Atuh ti kadu kawang ka Lebak doang. Lembur Cigintung eta mamilas. Atuh wing kadinya ngabarayana ka kadumerna kuring. Atuh apal adat Paneglang teu kau boga bati saeutik nyandung bae digedekeun. Haram jadah. Tuh contoh Haji Pendi. Teu nyandung wah Haji Pendi mah hidup wah Haji Pendi. Calon presiden 2024 di Pulau Panaitan. Geus.
5 menit deh. Hah? Tapi bagaimanapun saya cinta Banten because I was born in Banten. I can out from my reality. Banten bagiku adalah sesuatu yang tidak pernah bisa dipisahkan dari relung kalbuku yang paling dalam. Hidup Banten! Tanah air ku tidak kulupakan, kan ku Cilongok sepanjang zaman, al-istiqlal liamahat mahatku tercinta. Atu alasan aku bahasa Arab aing spontan nyeun siiran. Mengkus bahasa Arab aing ngalanjung. Teraskeun. Kita langsung ke objek. Para sepuh, para yai, para habaib. Saya kadang-kadang berpikir kenapa Allah ditakbir dengan mausul dan silahnya ketika menerangkan atau menyampaikan tentang Isra Mi'raj. Alladzi asra. Ini kan mausul dan silahnya. Al-mausul ma'asillatihi fi kuwatil mustaq. Berarti ada potensi untuk dijadikan mustaq. Betul? Betul? Nah, ini perlu digali oleh para santri. Itu ciri khas santri ngajine nganggo prabot. Nggih. Ulah ngacaprak ngaji nafsirkeun Quran ku sorangan. Nepi ka bangkong ge jadi kiai. Embe jadi kiai asal sieun ku Allah eta ulama cenah eta nu edan eta. Nu ed. Kita mah kembali ke manhaj, kembali ke para ulama. Amin ya rabbal. Allah berfirman dalam surah Al-Isra. Bareng bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada usia 51 tahun, lebih 8 bulan, lebih 13 hari, menurut Ibnu Hisham, yang diterima dari Ibnu Hisham pada tanggal 27 Rejab, setahun setengah sebelum hijrah, beliau diisrokan dan dimi'rajkan oleh Allah. Padahal beliau tidak punya keinginan, apalagi mimpi, untuk naik ke langit mustawa Sidratul Muntaha sampai ke arsy, sebagaimana Syekh Nawawi dalam Madarijus Su'ud. Nabi enggak pernah minta, Nabi enggak pernah punya keinginan untuk naik sampai ke langit ketujuh. Sampai ke mana? Ke Sidratul Muntaha, dan di sebelah Sidratul Muntaha bertemu dengan Jibril dengan rupa Jibril yang asli. Barang bismillahirrahmanirrahim. Malaikat Jibril menampakkan wujud aslinya hanya 2 kali kepada Nabi. Pertama, waktu menyampaikan wahyu pertama di Gua Hiro. Yang kedua, saat Mi'raj, Jibril di sebelah, di samping, gigireun Sidratul Muntaha. Jibril teu abus ka Sidratul Muntaha. Eta rupa aslina. Geus dengekeun euy. Ke aing teh asa boga baturan si Wawan sa Mang Janaka baheula teh di Cilongok. Jeger dari dieu teh baheula. Santri Abah almarhum kapungkur di dieu. Cilongok ini berkah, dan saya berterima kasih sungguh saya jadi orang Banten kebawa populer sama Abah Uci. Guru besar kita ini membawa trah Banten mendunia dan viral. Saha nu bisa ngadagangkeun lapat nyana? Hayo. Saha nu bisa ngartikeun ngamasarkeun lapat nyana, kalimat nyana? Wungkul di Cilongok, nepi ka Bandung, nepi ka Banjar, nepi ka Jawa Tengah, sampai ke Banjarmasin, sampai kemana-mana. Ini berkahnya Abah Al-Istiqlaliyah. Allahu Akbar. Jadi pelestari bahasa Banten asli teh kiai. Dak Banten boga hargaan deui, boga hargaan. Saatos ieu jamaah di Cilongok, masyaallah eta kejona we 25.000 bungkus. Bari teu mah sugan tukang barahakan kabeh. Subhanallah, terangkat derajat Banten.
Kalau dulu kita punya Mbah Waliullah Syahid Kadupinang, punya Syekh Tubagus Ahmad Ruyani, punya Syekh Abdul Karim, punya Syekh Nawawi, punya syekh-syekh yang lainnya, banyak ulama tersebar di Banten. Syekh Buya Samun itu terkenal sampai Mekah Mukarramah. Hari ini Cilongok bangkit mewakili nama-nama dan keberkahan ulama Banten. Takbir. Jeungeunahna di Cilongok nu kumaha bisa asup. Rek pendukung FPI, rek pendukung Bangser araya. Alhamdulillah. Lamun di Tasik ka pengajian FPI kabeh. Panggih jeung Banser kieu. Mun Banser kabeh panggih jeung FPI, saya sudah putus hubungan dengan nyamuk. Di Cilongok terbangun marhamah. Maka saya terima kasih kepada Adinda Kiai Pudoli yang ngundang saya. Ya tapi kan walaupun temen ya tetap aja urusan kan biasa. Loh kok Anda sudah ngerti ya? Barang bismillahirrahmanirrahim. Kiai kabagi tilu. Hiji ibarat cai hujan. Etama arifin, wasilin, aulia Allah, teu ningali saha, mere kanyaah, mere ilmu. Dua kiai mata air, cai nyusu, di tareangan, di udag-udag, ngalap berkah, ngalap ilmu, nepi ka Haji Agus Salim, di Cikarang, cicing di Cilongok. Eta artina Cilongok mata air yang bening, teduh dan menyejukkan. Aya deui kiai PDAM eta mah nu keur ngomong atuh ngocor ge mun rekening dibayar dia. Ja aing mah kaki lima ieu. Kaki lima aing mah matak ulah percaya teh ka aing dararia. Ieu mah kumaha ari kamu balik di luar meuni kuat cium tangan bulak-balik goblok dararia. Ari nu ngajar sapinah sapopoe, nu ngajar sulam sapopoe, nu ngurus ibadah sapopoe, nu ngurus kuburan, nu madom kuburan, sedengkeun kuburan tiap dikubur jelema kudu di kiblat heula arah kiblatna. Teu dihargaan ku dararia. Bener gitu ha? Ka tukang madom kiblat di kuburan dia ngan mere 20.000 dia. Jabok dia ku aing. Sangkurak dia. Ulah lalagaan dia ka ahli fikih, ulah lalagaan, ulah ngalaurakeun dia. Berapa menit deui dak? Sugan aing eueuh japati di luhur. Membaca Isra Mi'raj mesti ma qabla, ma ba'da, ma inda, ma ba'da agar komprehensif. Ya versi pun lanceuk almarhum Ki Obay Karawang. Dengklok, jang cinamun ngaji Isra Mi'raj kudu komprehensif, kudu ma qabla, ma inda, ma ba'da. Ameh beunang al ibrah bi wilab bi sababna. Gitu eta. Ngarti henteu dia? Polongo dia. Sugan aing ngarti dararia. Geus kieu be barang bismillahirrahmanirrahim. Memeh Nabi di Isra Mi'rajkeun. Beliau mendapat penderitaan yang menyedihkan dan menyakitkan. Pan amsilah mubalaghah. Manya amsilah mubalaghah yang menyakitkan. Cabok wae. Aya Ki Jamal ya. Siap Adinda Kiai Jamaluddin. Ini anak guru saya, menantu guru saya dari Cisantri. Mudah-mudahan beliau panjang umur. Amin. Ya Robbal. Atuh kasep mah imbang. Itu imbang ieu mah umur mah kakana ieu ngan ilmu ieu adina bucit meh na atuh lain butitina mun cawu mah. Ngan urusan pidato mah meunang aing amplop panggadena bae. Tak kitu dak engke ngaji serius mah ku kiai nu diburi ku Habib aing malah lalagaan bae lagaan sesuai jeung PDAM ieu. Terus ada peristiwa apa sebelum di Isra Mi'rajkan beliau Nabi? Di dalam tarikh terkenal Amul Huzni. Amul bareng Amul ku ain dia lain am kos nyatu. Bareng Amul Huzni bareng
Hartina. Sadness of year. Atuh moal ngartieun Mbah Haji Pendi moal. Hartina. Tahun duka cita. Kenapa Nabi duka cita? Karena beliau baru ditinggalkan Sayyidatina Khadijah binti Khalid bin Abdul Aziz. Beliau pun ditinggalkan oleh Abu Talib bin Abdul Muttalib. Hei, laki-laki jangan sombong. Di balik lelaki sukses ada perempuan yang kuat untuk mendampingimu menjadi orang sukses. Nggih? Betul? Heh, ajaran kudaria, ajaran pamajikan tabali kami toa. Saminggu beda lalanjung dahulu. Aing masak mie deui yang ceplok endog. Maka Ki Jamal alhamdulillah kakanda tidak akan nambah lagi istri. No other woman. Just only one wife. Saya cukup punya istri satu saja. Karena istri saya lagi aing menang capek, menang melet make palamorain wa akbar nahu. Heh, nepi ka ayeuna pamajikan aing can eling-eling eta. Dihipnotis ya ku aing. Bedana ge 11 tahun ya urang Banten payu dah. Atuh bikang belah ditu mah galelis ieu, bikang Tasik ka ditu mah beuh, komo make motor Tiger, make Honda Jazz. Beuh. Kadeuleu be dia make mobil Avanza anyar. Atuh nyaran deh bikang dia. Atuh aing teu boga modal, duit teu boga aing mah santrieun ngagepengkeun kanjut tuang di Kobong. Naon aing modal di Tasik, modal eta bae. Palamoreah bernawa kotona idihna ukulan. Eta bae ku aing di Bedasan. Muir lalanjungan pacalan pamajikan aing yang dikawin. Wah, eleh dia mitoha ku aing. Mata ulang Banten ulah eleh geleng dak, ulah eleh geleng. Cek Abah ge lamun Indonesia eundeur asal Banten, Cirebon jeung Surabaya eundeur. Ieu can eundeur ku corona tilun can tenang-tenang bae. Tenang-tenang bae ya. Tenang-tenang bae ya. Aing mah kakarak ngadenge aya tarkul Jumat dipake hujah kena taktil Jumat. Ai tarku mah dumuk. Pi amrin horin pi nafsil amrina dumuk. Tapi ari taktil mah manya aya lu Jumat liburan. Oi. Sakola mah libur ada pantes dah. Aya Jumahan libur. Atuh engke Ramadan urang libur bae heuh kagok edannya. Dararia masalah ieu boga menteri agama teh nyahun sapina kos nu edan. Lajuna kacadar-cadar dianggap radikal. Pugu pamajikan aing dicadar. Mohon maaf ya, istri saya pakai cadar. Kenapa? Karena cantik. Loh jelas. Al-hukmu ta'adzur ma'ilat, ilatnya jelas. Lamun teu dicadaran ku aing pamajikan loba nu ngadeuleu. Terus batur ngomong, eta lalaki na goreng patut amat. Beteungna gendut ka hareup ai pamajikanna langsing ngorakeun pan pi omongeun tah heuh. Manjangkeun doraka heuh. Tutupan ku aing ku cadar. Eueuh nu mani ngomong da teu nyahoeun. Eta teh sabab pamajikan geulis, komo dia mun pamajikan dia garoreng patut. Geus aing jadi ngacaprak lah. Barang bismillahirrahmanirrahim. Ketika sedang menderita bangsa musyrikin Mekah semakin menjadi-jadi, berani bade ngagunasika, turutan ngagunasika ngabinasa cek urang Banten rek maehan bae saatos Umi Khadijah jeung Abu Thalib mau mungkin kurang ajar urang musyrikin Mekah nepi ka hiji waktos punten Rasulullah tawaf naon cenah tawaf kumaha cenah kiai apan can aya parentah haji can aya watimul hajja wal umrah talil dia manyangka nabi memeh aya putuh Mekah memeh hijrah kami dianggap nabi tilok salat meureun ku dadaria. Manya aya nabi tara ibadah. Polong dia. Tsumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Ngeunaheun teu dak? Atuh murid kadu merak aing kieu dia. Ngan aing kapok milu jadi kori di Pandeglang baheula keur SD juara kahiji sakabupaten antar sakola aing. Kapok hadiahna kopiah cap mata sasiki. Atuh saur abah tadi, jang cina kori mah moal jadi wali, hese jadi walina sebab mikiran we napas. Atuh cek abdi bah sarua mu balik mikiran we amplok.
Abah Haji Pendi ka mananya? Abah Haji Pendi. Gerak ka dieu ge. Sugan aing mangora keneh. Barang di dileuk aing pamuda di 120 tahun. Hidup Haji Pendi. Hidup karung. Pernah Nabi tawaf di hadapan Ka'bah Baitullah, tiba-tiba 14 musyrikin Mekah mengeroyok Rasulullah. Dak Nabi nu kurang sok disolawatannya, eta begitu tawaf dikoroyok ku 14 musyrikin Mekah. Rambutna eta digugunyeng. Aing ge gondrong ieu. Nabi eta rambutna sapundak, ngan bedana Nabi mah seungit. Ari urang mah gondrongna gondrong bau hapeuk. Mantak teu munasabah kiai gondrong aya eta cenah kimiftah kunaon sakieu buukna. Aing kamari nadar ki Jamal ka ieu mun perbawa meunang aing rek dicukur. Terus eleh atuh teu dicukur-cukur ku aing. Deuk kumaha aing lajuna hayo geus kieu hayo. Aing eta gara-gara na eta ieu aing jeung hate ieu ka perbawana kamari salah meureun nya, salah meureun nya. Kamari salah barang kitu eleh aing teu dicukur-cukur Bu. Aing geus atoh di Tasik sebagai direktur pemenangan Priangan Timur. Aing dicukur dah. Neuk mencet embe aing. Barang kitu keok. Atuh aing mah bas 2 bulan teu kaluar imah. Teu ngadengi ieu ka Cilongok cek Abah, nu meunang mah Jokowi, sanajan Abah teu nyolok ka dinya ge. Nu meunang mah Jokowi, aing teu ngadengi ieu, apal kitu ku aing diala duitna Jokowi. Barang bismillahirrahmanirrahim. Sihir ka kiai, ka tukang pidato. Lain teluh, lain sihir lahwi, lain sihir hindi, lain sihir istihdamat, nu bahaya, sihir kakiai, saur, Hujatul Islam, Abu Hamid, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, bahwa sihir nu bahaya, kakiai adalah doet, barang doet. Sing bedas dak doet. Mata Habib pernah nanya ke sare di Petamburan, jeung Habib Hanif nanya, "Bib cetek kumaha sih? Eta bener teu cek imam besar ditawaran sataraliun." Cenah sumpah wallahi cek anjeunna. Sataraliun ditawaran Habib beri teu dideuleu acan duit. Aing mah bor-bor 1,5 juta ge dendek aing mah. Alhamdulillah wangsul deui ieu Kangjeng Nabi dikerepuk dikeroyok oleh 14 musyrikin Mekah. Tiba-tiba Abu Bakar datang menuju Ka'bah Baitullah melihat kekasihna digulung, rek digunasika, rek dibinasa, rek dibunuh. Abu Bakar loncat ka hareup ngadoncak cek urang Bantenna bari peureup dikepeulkeun. Wailakum ataqtuluna rajulan ayyakula rabbiyallah. Itu syakul kalam ada hamzah istifham inkari. Barang bismillahirrahmanirrahim. Lapad wailakum, lapad wailun, nojo kena 2, ngudag kena 2, hiji ngaran jurang di neraka jahanam, 2 wailun hartina kacilakaan, mantak ulah ngaranan anak ku aran si wael. Abu Bakar langsung lompat, Pak. Wailakum, celaka kalian semua, ataqtuluna rajulan ayyakula rabbiyallah. Itu masang selu. Lamun ngadeuleu kiai kokolot lembur dikekeak dihina rek dipaihan ku batur lain jangan, lain kitu dia polong amat. Atuh ka depan. Wah, ulah dia. Takbir. Lain jangan kau sakiti umat Islam. Lain gitu, Pak Luhut bin Sarpanjaitan ingat, mayoritas umat Islam berdarah-darah nyawa ditukarkan untuk kemerdekaan Indonesia. Kalau tidak ada iman, bangsa ini tidak merdeka. Kalau tidak ada wali-wali Allah, kalau tidak ada ulama-ulama, wahai Jenderal Luhut bin Sarpanjaitan, dengarkan umat Islam, betul? Hut dengekeun sia Hut.
Enggak sudah dikeprokan juga japati beda ka aing. Maruk teu nyieun cilaka ka aing dikeprokan. Timbul we tah hate bunga dikeprokan dina Sirajul Talibin aing dina neraka kagenep. Aing mah amatir aing mah. Mun Ki Jamal disurahkan dikeprokan geus teu kapengaruh man. Aing ku amplop basaro bae jeung kakanya. Enggeusnya. Hei capek aing dak. Aing balik pangjauhna aya corona di jalan dia. Corona. Aing mah inget ti Amah Holil di Sempur. Amah Holil pernah ngajajahan dina Al-Jaisan kieu. Lihom satun utbi biha haral waba wal hatimah al Mustafa. Ngarti henteu? Geus percuma dia aing ngomong ge. Sugan aing calangap ngarti dah. Dia mengerti Siti Badriah bae ya. Kerok lajuna aing dak. Bismillahirrahmanirrahim. Kangjeng Nabi diisrokeun lain kahayang sorangan, murni meles kehendak Allah, teu aya unsur keinginan beliau, murni keinginan Allah. Diberangkatkan di waktu malam. Apan asro teh perjalanan peuting ditambahan kulapad laelan nakiroh faidah li taklil. Hedak bener peutingna teh bener peuting bener barang. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmahna peuting. Saur Abah di Cilongok. Bareng saur Abah di Cilongok. Lamun ruhani hayang hurung. Ulah loba molor tengah peuting. Atanapi ulah bagadang wae bari nguseup. Malam itu waktunya perjalanan ruhani sebagaimana siang perjalanan jasmani. Mantap diisrokeuna terus eta make lapad di abdihi ka sanajan bakna eta asupnya bata dia ya Allah teu ngamutadikeun ieu. Masyaallah Pak. Barang di abdihi kulapad ieu hikmahna roh jeung jasad Kangjeng Nabi nu di Isra Mi'rajkeun. 2 lapad abdu adalah bukti Nabi teh lain anak Allah, tapi hamba Allah nu taat. 3 gelar pang mulia-muliana di hadapan Allah adalah Abdullahi. Eleh tak gelar Raden Kangjeng Tumendung, Raden Bentoro Ayu, Kang Den Mas Aceng, Kang Den Mas Tubagus ngadahar sugus. Geus ku Abdullah mah ludes kami oge. Betul apa betul? Betul apa betul? Barang di abdihi roh jeung jasadna berangkatna setarna tina tempat anu bagus haram Mekah nepi ka Palestina Aqsa ngaranna Majrur Bidayah jeung nihayah ari indit-inditan hamba Allah Abdullah mah ti imah ka masjid ka pasantren majlis taklim lain ka karaoke. Bayangkan dari haram yang muhtaram lidzatihi berakhir Isra itu di tempat yang muhtaram limujawaratil muhtaram. Maka disipatan Aqsa mah ku sifat alladzi barokna haulah eta silah deui wae jeung mausul. Ari Masjidil Haram teu disipatan teu kudu disipatan, haram mah geus disebut lalladzi bibakata mubarakan. Amin. Keur ender Mekah daku corona
Aing hayang pindah ke Indonesia ge teh hayang pindah aing teh ka Bogor. Geus teu betah aing cicing di Indonesia teh geus teu betah aing hayang pindah ka Cianjur. Pusing jelema. Ai corona nu can puguh diomong-omong nepi ka sarieun jelema ai salat Jumat nu geus puguh kaparduan ditaringgalkeun edan teu. Cek aing mah eta rada edan. Tos perjalanan hamba pasti aya paedahna linuriyahu min ayatina. Tuh ningali sebagian tanda-tanda keagungan Allah. Kenapa diperlihatkan oleh Allah? Maka Isra Mi'raj saur Syekh Dr. Muhammad Amin dina Hadaiqur Waruhan eta teh munasabahna kana surah An-Nahl dina tungtung masalah sabar Kangjeng Nabi. Jadi Allah teh uning engke ka tungtung aya kosor make palangkat kosorna 2 kali aya ta'rifut tarafain sareng aya ityanu bidomiri pasir innahu wasami'ul. Insyaallah apa hikmah Isra Mi'raj nanti diterangkan oleh kiai berikutnya. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Saya mohon maaf tidak bisa lanjut. Aing can nyatu. Leuleus awak aing. Bohong ketang lain-lain. Saya ini bulan-bulan ini alhamdulillah Habib Hanif kita doakan tidak bisa memenuhi undangan 100 tempat. Kuring sok dititah ngawakilan bae. Atuh pandobel teh aing saeuting 2. Hayang teh rada lila mau balik Jakarta teu ka Tasik teu kaget ka Ciamis 3 bulan sugih aing meureunnya. Jadi saya mohon maaf tadi malam saya baru Isra Mi'raj di Petir langsung ke sini ulama-ulama Tasik, Garut, Ciamis menyampaikan salam kepada jamaah Istiqlaliyah. Satu saat saya ini baru tamani saya ya, baru keinginan mudah-mudahan Paroji. Mudah-mudahan besok lusa ada rombongan kiai Tasik, Garut, Jawa Barat, Banten dipimpin Abah Habib Lutfi dengan para habib ulama Jarah, Madura, para ulama-ulama muassis pendiri Nahdlatul Ulama. Amin. Keliling ke makam-makam wali, amin. Dengan mengibarkan satu bendera, yakni pertahankan ahlu sunnah. Urah maruka pasar di jerona, ulah maruka lapak meh lempeng meh. Sekian yang saya sampaikan. Saya dan saudara saya dari Pandeglang juga ikut tadi Pak, ada sekitar 23 mobil di sini. Alhamdulillah kampung kami Pandeglang juga sekarang sudah sering ke Cilongok. Alhamdulillah aing doang nu kakara. Aing deuk ka dieu lain teu hayang tiba sieun ku Abah Haji Pendi sugan teh wali. Terima kasih Abah Haji Pendi. Terima kasih semua Dinda Kiai Jamaluddin, Kiai Fudhali, para habaib, para tokoh masyarakat, para pejabat aparatur sipil Polri dan TNI yang saya hormati. Mudah-mudahan kalau ke Tasik mampir ke tempat saya, insya Allah saya kasih makan kuhut-hut wae mah. Atuh urang Tasik teh ada sungut masaropan kena hakaneun koret. Atuh ngiridit bae ieu. Beda jeung urang Banten ieu sungut tak karasa tapi kena kopi eta aing geus jiga paru-paru hideung bae mungkin ronsen. Di Cikupa aing di pasar juga dijamu ku bos pabrik sepatu Haji Kadar. 2 harwe sampai bakakak 3. Di Tasik mah nya kiai ngopi. Kopi teh jeung ranginang dina piring. Mantak dararia mun mukim di Tasik ulah hayang jadi tukang hikmah dia mantak tekor dia. Aing ngalaman sabulan jadi tukang hikmah di Tasik. Aya jelema transaksi miliaran kiai doakeun di abir kajual tanah miliar-miliar diberi ku yang telepon-teleponing aing mahar ngan 150.000. Heneg amat ki jamal eta kulah eta. Sudah ya, saya sekali lagi ingatkan farqul ijma haramun wa inkaruhu kufrun. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekarang saya tambah yakin Cilongok penuh berkah. Saya yakin Mbah Dim di barjahnya melihat kita semua dengan gembira dan bahagia. Semoga amal-amal yang dilakukan ini sampai kepada Mbah Dim, kepada guru-gurunya, kepada syekh-syekhnya, kepada para ulama-ulama sebelumnya. Dan Abah juga mudah-mudahan serta para kiai dipanjangkan umur oleh Allah. Indonesia perlu Cilongok, betul? Indonesia perlu Cilongok, betul? Ari ku aing mah moal pati perlueun da PDAM. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.